Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hamdan wa syukranillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wassobihi wassalam amma ba'du. Tipayun, hai urang kedalkan puji sinaring syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala anu salawasna nyalindungan. Salawat sareng salam mangga urang panjatkeun ka junjunan alam Nabi panuntun anu parantos nasihan cahya keimanan ka para umatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu guru anu dipika hormat nyaeta Ibu Novi sareng sadaya prarencengan. Perkenalkan, nama abdi Alsya Angelina Wahyudi di kelas 11 MIPA 3. Ulin ka bahari banda nahan jadi nalangsa. Kuring teh orang Sunda, kuring nyaeta kana bahasa. Dina kesempatan ieu si Mabdi hade ngadudikeun hiji pidato atau wabiantara anu judulna ngelestarikan budaya bahasa Sunda di kalangan masyarakat Jawa Barat. Budaya Sunda nyaeta budaya anu hirup tijeng di masyarakat Sunda. Budaya Sunda kasohor ngajungjung luhur sopan santun. Umumna, karakter orang Sunda nyaeta hararade, balager, sameah, jang hormat pisan kanu leuwih kolot. Loba pisan ajaran tina budaya Sunda pikeun jalan nuju kahirupan anu hede. Kabudayaan Sunda teh salah sahiji kabudayaan anu jadi sumber kaayaan kabudayaan bangsa Indonesia anu kudu dilestarikeun. Sadaya rerencengan anu kuring rius, kabudayaan Sunda ngabogaan ciri mandiri anu ngabedakan jeung kabudayaan anu sejen. Umumna, masyarakat Sunda kasohor dedahan, sanajan resep harwe. Ciri ieu anu ngajadikeun sakalan urang Sunda nu silih asih, silih asah, silih asuh. Eta sebabna urang Sunda ngatumakan sifat anu welas asih, saling mamagahan, bebagi, jeung saling ngalindungan ka sesama. Budaya Sunda oge ngabogaan kesenian nu mandiri, di antarana wayang golek, debus, kuda lumping, tarian Sunda, jaipongan, kesenian sisingan, kaulinan barudak. Oge boga alat musik kas nu sok ditahan dina pagelaran kesenian Sunda. Namun, sakumahaan urang rasakan di zaman sapertos ayeuna di mana loba rupa-rupa budaya asing anu datang ti luar nu asup ka lingkungan masyarakat urang. Ulah nyampe ngajadikeun budaya Sunda jadi semah di lemburna sorangannya eta di Jawa Barat. Sadaya rerencengan anu kuring reus, kukituna urang sadayana utamina nu aya di Jawa Barat kanggo tiasa terus ngelestarikan budaya Sunda, khususna bahasa Sundana. Urang kedah satiu pikeun mikadeuh kana budaya Sunda. Guyuh akur saeuyunan ngahiji sapamadegan pikeun ngamule budaya bahasa Sundana. Tujuanna tangtu wae supados ngahantol hiji tujuan. Supados budaya Sunda teh ulah nyampe leungit. Nah kudu ieu riungan mudah-mudahan tiasa ngingeteun urang Sunda pikeun nambah pikaresep kana budaya Sunda. Serangan nu mana ayeuna mulai dipopohonnya eta kana bahasa Sundana. Upami urang parantos sapawangan kana jentulna masalah soal budaya Sunda anu gaduh kawajiban milarian taresah kanggo ngakulan masalah eta ayat 3 pihak di antawisna nyaeta teh sahiji masyarakat Jawa Barat, kahiji ku urang seorangan salaku masyarakat anu cicing di Jawa Barat. Jadi, urang salaku masyarakat teh ulah nepi ka poho kana bahasa Sundana. Nungan saukur ngan biasana ngagul-ngagul kana bahasa budaya Batu Bangkul. Ari kana budaya sorangan mani teu dianggul inget sautik-eutik acan. Urang sadaya kedah ngarobah pandangan anu ngarasa eta. Lamun nyarita ku bahasa Sunda nganggap dirina maju jeung modern. Lamun nyarita ka bahasa nu deungan. Nepi ka loba kolot anu henteu ngarasa perlu ngajarkeun bahasa jeung budaya Sunda
ka tarumana. Tilu, kapara seniman. Kitu oge kapara seniman anu ngaguduhan kagungan laponingetan dina widang seni Sunda. Kedah gabu kewajiban kanggo ngawahkeun budaya Sunda ka para nanaman. Tilu, pemerintah Jawa Barat. Pemerintah anu ngagaduhan ka kawasan Kedah ngerojong kana rupi-rupi kagiatan anu aya patalina sareng budaya Sunda. Boh secara material oge secara moral. Jantan eta pandangan teh kacida pisan satuhan tur kudu dilelempeng ku para seniman, pemerintah tur masyarakat urang Sunda sorangan. Sadaya rerencengan anu kuring reis, mugia basa jeung budaya Sunda ditinggal karuhun urang teh. Tiasa sirungan deui tandang makalan ngigelen zaman. Rupina sakitu ku kapanggingem neda hampunten kasadayana bilih dina carisen simabdi anu maba dugikan seueur kakirunganana. Aya motor aya sapideh sadaya dina troda. Indonesia beeng harku budaya, urang Kedah ngurus eta. Akhir salam, wabillahi taufiq wal hidayah, warido wal inayah, billahi fisabilhaq, fastabiqul khairat, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.